Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancag harapan ngalogat kitab Al-Mawa'idul Uskuriyah bagian halaman 20 hancana Al-Hadis Sani wal Isrun. Qala al-mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allahu ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadis Sani wal Isruna. Ari ieu hadis nomor ka-22 eta an Sa'id bin Musayyab katampi ti Imam Sa'id bin Musayyab radhiyallahu taala anhu. Qala itu Imam Sa'id bin Musayyab. Kharaja parantos kaluar saha Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajha zata yaumin dina hiji dinten minal baiti ti hiji bumi. Pastakbala teras madep hu ka itu Sayyidina Ali saha Salmanul Farisi, Salman Al-Farisi radhiyallahu taala anhu. Faqala mangkanya rios lahu ka itu Salman Al-Farisi saha Aliun Sayyidina Ali. Kaifa asbahta? Kumaha kaayaan anjeun atawa kaifa asbahta teh kumaha jadi anjeun maksudna kabar anjeun? Ya Aba Abdurrahman, Ya Aba Abdullah, Qala itu Salman Al-Farisi. Asbahtu ari kabar kami, ari kaayaan kami, ya Amirul Mukminin, Raja Najal Manu Iman, eta bayna humumi arba'ah antara pirang-pirang kabingung anu opat. Qala itu Sayyidina Ali. Wama zalika wama jeung eta naon zalika ali itu arba'ah rahimah muga ngarahmat ka kaanjeun salau Gusti Allah taala maha luhur Allah. Qala itu Salman Al-Farisi. Noopate ghammul iyali tegesna kahiji bingung ku kulawarga. Yatlubuna nyuprih itu iyal al-khubza kana roti dahareun ceuk urang. Wa ghammul khaliq jeung bingung ku anu ngadamel ya muru marentah itu kholik nika kami bitoati kana toat. Wa ghammus syaiton jeung bingung ku setan ya muru marentah itu setan nika kami bil maksiati kana maksiat. Wa ghammu malakil mauti jeung bingung ku malakal maut yatlubu nyuprih itu malakal maut ruhi kana ruh kami. Qala ngadawu sa'alim Sayyidina Ali. Abshir ya Aba Abdullah, abshir kudu bungah anjeun. Ya Aba Abdullah, he Aba Abdullah. Fa innalaka dasanyana eta tetep pikeun anjeun fikuli hislatin dina saban-saban perkara darojatun ari aya darajat. Fa ini dasanyana kami kuntu eta geus bukti kami dakhaltu eta lebet kami ala Rasulillahi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zata yaumin dina hiji dinten qala ngadawuh Kanjeng Nabi, kaifa asbahta kumaha kaayaan anjeun ya Ali he Ali. Fakultu mangka ngawaler kami ya Rasulullah he Rasulullah fi arba'ati gumumin kami teh eta aya dina opat pirang-pirang kabingung. Laisa teu aya eta tetep fil baiti di jero imah ghairul mai anu salianti ari salianti cai. Wa ini jeung sanyana kami eta mugutamun anu dibingungkeun bihali ifrohi ku tingkah budak kami. Wa ghammu taati jeung bingung taat. Wa ghammu taatil khaliqi jeung bingung taat ka anu ngadamel ka Allah. Wa ghammul akibati jeung bingung balukar tina naon tina hirup. Wa ghammu malakil mauti jeung bingung ku malakal maut. Faqala mangka ngadawuh sa Nabi Kangjeng Nabi alaihi salatu wasalam, abshir ya Ali, abshir kudu bungah anjeun ya Ali he Ali. Fa inna ghammal iyal lasanyana ari bingung ku kulawarga eta satrun jadi tutup-tutup minan nari tina naraka. Wa ghammat ta'atil khaliq jeung ari bingung taat ka Allah eta amanun jadi kasalametan minal adzabi tina siksa.
wa ghammal akibati jeung ari bingung balukar eta jihadun jihad wa huwa jeung ari itu jihad teh eta afdolun leuwih utama min ibadati sitina sanah batan ibadah 60 tahun wa ghamma malakil mauti jeung ari bingung ku malakal maut eta kafaratu dzunubi jadi kifarat atanapi ngalebur pirang-pirang dosa kullaha kulluha tegesna sakabehna itu dzunub. I'lam kanyahukeun ku anjeun ya Ali he Ali anna arzaqal ibadi sanyana ari pirang-pirang rezeki na pirang-pirang hamba eta Allah Ta'ala tetep ka Allah Ta'ala ma'a anna ghammaka sarta sanyana ari bingungna anjeun eta la yadurru moal ngamadaratkeun itu ghammun wala yanfa'u jeung moal mere manfaat itu ghammun ghairallahi mana sekali-kalinya ghairu annaka salianti sanyana anjeun eta tu jaru bakal diganjar anjeun alaihi karena itu ghammun kun syakiron muti'an kun kudu bukti anjeun syakiron eta anu syukuran muti'an tur anu taat wa kulan tur anu tawakal takun tah kudu bukti anjeun eta min asdiqo illahi ta'ala ti asdiqo asdiqo teh babaturan atawa sobat Allah Ta'ala kultu ngucap kami ala ayyisyai'in netepan kana naon perkara askuru syukuran abdi Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala qala ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal Islam netepan kana Islam ngalakonan Islam qala itu Sayyidina Ali kultu ngucap kami ayyisyai'in uti ati'u ayyisyai'in ayya syai'in kana naon perkara ati'u ta'at abdi kola ngadawuh kangjeng nabi kul ucapkan ku anjen la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kul tu ngucap kami ayya syai'in atruku kana naon perkara atruku ninggalkan kami kola ngadawuh kangjeng nabi al-ghadab kana ambek kudu ditinggalkan teh ambek fa'inahu dasanya na itu tarku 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 godob maksudna yutfi'u eta maruman itu tarku godoba robbi jalla jalaluhu kana bendukna pangeran wayaskolu jeung ngaberatkeun itu tarku almizana kana timbangan wayakudu jeung nungtun itu tarku ilal jannati kana surga qala nyariosa Salmanul Farisi radhiyallahu ta'ala anhu zadakallahu syarofan zada muga nambahan kaka anjeun saha Allah Gusti Allah syarofan kana kamulyaan fa ini dasanyana kami kuntu eta geus bukti kami eta magmuman anu bingung bisabab bihadzihil hisoli ku sabab ieu tingkah khosatan dina khususna bisababil iyali dina sabab kulawarga wala ngadawu sa'aliyun sayyidina Ali ya salmanu he salman ya salmanul farisi he salman al farisi sami itu geus nguping kami rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka rasulullah sallallahu ta'ala alaihi salam ya kulu ngadawu kanjeng nabi man la yahtammu lil iyal falaysa lahu lil jannah man sahajal makna la yahtamu anu henteu bingung itu si man lil iyali ka kula warga palaisa mangka teu aya lahu eta tetep pikeun itu man teh lil jannati kana surga nasibun ari bagian qala ngadawu sa Salmanul Farisi radhiyallahu ta'ala anhu alaisa qala naha henteu qala parantos ngadawu sa Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi salam sahibul iyal la yuflihu sahibul iyal ari jalma anu ngabogaan kulawarga la yuflihu eta moal bungah itu si sahib abadan dina salawasna qala ngadawu saha aliyun sayidina ali ya salmanul farisi he salman al farisi laisa kadzalika lain kitu maksudna mah kitu tah ingkana lamun bukti naon kasbuka kasab anjeun minal halali tina halal tuflihu tah bungah anjeun ya salman he salman al jannatu ari surga mustaqotun etate anu rindu ila ashabil humumi ka anu ngabogaan kasusah wal humumi jeung kabingung minal halali tina anu halal wa ala hada jeung netepan kana ieu hikayatun ari aya hikayat qala parantos ngadawu sa'aliyun sayidina ali jaa parantos datang saharojurun hiji lalaki ila nabi ka nabi alaihi salatu wasalam
Fakola maka nyarita itu si rojul. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, asa itu geus maksiat kami patohir maka kudu nyucikeun Gusti ni ka abdi. Kola ngadawuh Nabi, wama isyanuka, wama jeung eta naon isyanuka ari dosa anjeun. Kola itu rojul, astahi ngarasa era kami min an akula tina yen nyarita kami. Fakola maka nyarios Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atas tahi naha ngarasa era anjeun miniti kami antuh biro kana yen nyaritakeun anjeun nikah kami anzanbika tina dosa anjeun. Walima lam tastahi jeung kunaon henteu ngarasa era anjeun minallahi ta'ala ti Allah ta'ala. Wa huwa sareng ari Gusti Allah teh yaro eta ningali Allah ka ka anjeun. Kum fakhruj, kum kudu nyingkah anjeun atawa kudu indit lain indit nah. Kudu nangtung anjeun nyingkah anjeun fakhruj, kudu kaluar anjeun min indit sandingan kami. Hatala tanzula sahingga yen teu turun naon annaru seuneu alaikna ka urang sadayana. Pokoroja tuluy kaluar saharojulu eta lalaki khoiban barina anu rugi gitu. Wa aisan jeung putus asa wa bagian jeung anu ceurik min indi Rasulillah disandingan Rasulullah. Paja'a teras lungsur teras datang lah datang lungsur. Paja'a teras datang sa Jabroilu malaikat Jibril alaihi salam wa qala sareng ngadawu itu malaikat Jibril, ya Muhammadu he Muhammad, lima aista kunawan mutus asakeun anjeun al-asi ka jalma nu doraka alladzi anu lahu eta tetep ka itu ladzi teh kafaratun ari aya kifarat litan bihi pikeun dosana itu si ladzi. Wa ingka nating sanajan bukti naon adunubu pirang-pirang dosana teh kasirotan eta nu loba. Faqala mangka ngadawu sa Rasulullah sallallahu taala alaihi salam, wama kafaratuhu, wama jeng eta naon kafaratuhu ari kifaratna itu si rojul. Kola itu malaikat Jibril, lahu eta tetep pikeun itu si rojul teh sobiyun ari buga budak sawirun anu leutik keneh. Paida dakhola mangka di mana-mana asup itu si rojul pi baitihi ka imahna itu rojul. Wasobiyu wasobi jeng ari budak eta yastakbilu madep atau menyambut cek urang. Madep itu si sobi huka itu si rojul, payan fa'u tului mere atau masrahkan itu si rojul ilaihi kaitu sobi sayan kana hiji perkara minal makulati tina perkara nusok didahar daharen auma atau perkara yafrohu anu matak bunga itu ma bihi kaitu si sobi. Fa'idha pariha mangka dimana-mana bunga saha asobiyu budak yakunu tah bukti itu farhunte eta kafaratun jadi kifarat lidhan bihi piken dosana itu si rojul. Panglima mangka dikanyahokeun naon anna farha auladikum saenyana ari bungah na pirang-pirang budak aranjeun kabeh kafaratun eta teh jadi kifarat lidzunubi kana pirang-pirang dosa wa najatan jeung jadi kasalametan minan nironi tina neraka. Kama sapertikeun perkara kula nu geus ngadawuh Allah taala, Allah taala innama amwalukum wa auladukum fitnah. Innama amwalukum pastina ari pirang-pirang harta aranjeun kabeh, wa auladukum jeung pirang-pirang anak aranjeun kabeh fitnatun eta teh fitnah. Wallahu jeung ari Gusti Allah indahu eta tetep disandingan adul Allah ajrun azimun ari aya ganjaran anu pohara gedena. Al hadis salis awal isrun, wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.